Jang. Ai pun lancip mah kitu sok tarik-tarik teuing ai ngomong teh. Kudu kumaha teh? Sidik ieu teh keur kaayaan rapat siga kieu. Aduh. Keur dinas pi omongan pisan ai pun lancip nya. Deuh. Ulah sarwana akal. Aya we pi omonganna. Nya. Jang. Alah ieu perang teh geus lila deuleuh. Loba pahlawan-pahlawan anu gugur. Heeh. Ayo jang, ayo jang. Pikir kusia, hah? Pikir. Manya sia penghargaan perjuangan anak sia si Abimanyu. Anak aing oge sarua. Geuleuh ku budak kamari sore sia. Geuleuh ku budak bolon sia. Prabu Batara Kresna nyata nuju kayaan Arjuna ngahulung araga benar. Lajeng ngagunakeun aji maksad nyana kelembutan Arjuna. Kresna nyata Kresna teh hiji raja gelar Batara. Manusia titising Batara. Anu maksana ia Arjuna nuju ngahuleng di canak lelembutanana lajeng nyeta nyaritakeun lalampahan jaya perbangsa Atawa lalampahan Gatot Kaca Gugur. Lajeng nyukru kalur nu kapungkur mapai riwayat sajarah jaman baheula. Ya perang Bratayuda kateter jajah tena Raden Arjuna ku Atipati karna tina takis pentangkeun panahna atuh ieu dina rerencepan Prabu Batara Kresna ngangkir Raden Gatot Kaca. Anaking anak kuah Gatot Kaca. Kaulanun kaulawa. Be. Tingali. Katingali meureun kasaksi ku hidep. Kateter jajatena. Rama paman Arjuna dina waktos ayeuna. Kasaksi ku putrawa. Tah kuhal eta. Adipati karna teh kagungan senjata. Anu senjata eta teh bisa disebat senjata Kontabasma. Oh, eta. Nyukru kana lalampahan kapungkur yen eta tali ali ari hidep teh tiasa diteuk-teuk ku warangkana Kontabasma. Dugi ka eta warangka teh nya eta asup kana udel hidep. Tah kuhal eta. Ua percaya kahidap kumasangkan mancing kontak kaluar ti Adipati Karna. Sabab ieu
lamun teu disalametkeun Pandawa bakal dina kaelehan dina waktu ayeuna. Ua percanten ka hidep. Hidep salaku pahlawan bangsa. Hidep salaku nonoman bangsa. Ua percaya ka hidep. Ua Batar. Putra Surti kana pamaksadan ua. Putra ngartos kana pamaksadan ua. Dina waktu ayeuna. Tong bujeng hingga kapundut markening tanaga dalah dugi kalarapati. Gatot kaca sangem pikeun kaunggulan Pandawa pikeun kaunggulan Amarta. Tekalara teka pati wa. Putra pamit dina waktu ayeuna wa. Beral Gatot kaca. Sapa mulut tinuluran sapa najati tekanan hidup. Sapu nyere pegat saimpe hidup. Pamit wa. Gatot kaca. Raden Gatot Kaca. Hidup Raden Gatot Kaca. Mangsana ayeuna kaula pepela ka nagara jeung bangsa. Arjuna, Arjuna. Tina takis panah mata karena nu bisa diunggulkeun. Karena nu bisa diunggulkeun. Raden Gatot Kaca. Anu maksad mancing Adipati karena ngaluarkeun senjata kontak. Lajeng nyanak Prabu Duryodana kawang-awang. Maksad ngancam pati Prabu Duryodana. Sorak kandana batur. Gusti Suyodana dibawa ke luhur. Gusti Gatot Kaca batur. Karena. Hana apa pemansang kuni? Gerak keluarkan eta senjata konta karena. Gerak keluarkan itu tingali. Raja urang Duryodana diancam pati Gusti Gatot Kaca. Tapi panik kaluarkeun karena beuk nepi kaki. Ngahaja ya senjata teh kaula pikeun si Arjuna. Gatot Kaca. Kapaksa kaula ngaluarkeun senjata Honta Basma dina waktu ayeuna. Gatot Kaca. Paragat nyawa anjeun dina waktos ayeuna. Lajeng Adipati karena ngaluarkeun senjata Honta Basma. Tingali Gatot Kaca. Paragat nyawa dina waktos ayeuna. Sampean bakal mati dina waktu ayeuna. Tingalikeun Gatot Kaca. Kaca turunkeun aing. Hapunten wa, hapunten. Sorak kandana batur. Honta Basma dikeluarkeun. Honta Basma dikeluarkeun.
mangsana kaula. Wah, hapunten wah. Pileuleuyanmu ba Kanjeng Rama Bima pileuleuyan wa Batara Kresna wa pileuleuyan wa pileuleuyan wet kaca dina waktu saya kayana nanya celang di mega peteng namu honta pas rama si hudak lajeng melesat demi antarik suara saurna mah hoyong menakan nyeta juragan Arjuna saurna teh oh panginten kasepuhan Batara Narada tah panginten eta kulan sok titah ka jero pot titah ka jero titah ka jero pot mangga ieu hatur nuhun kulan hatur nuhun ieu apunten ngawageul teu naon eh naon pak eta sia bujur meni ngerang-ngerakeun teu incah. Ye bae atuh. Hitut mah sehat. Jeung tibatan teh hitut ka rumah sakit bea puluhan juta. Sabaraha jutaeun atuh. A. Naon da bala? Naha geus laporan teh? Acan euy. Naha acan? Heuh sok balelo lain mah teu jadi. Bieu ge disentak ku juragan Bima. Ha. Nah kumaha tuh maneh we ka itu. Nah kuring ka itu, sok ka itu. Sok sok sok. Bayana ka itu laporan euy. Sok ponok letah aing kitu lah. Ditu di si Eda naon deui. Jadi wae. Duh. Nah aing aduh. Ngerakeun pisan ieu barudak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Punten. Mangga. Itu si Edan. Deh, nah pagawean anak-anak tapi kangerakeun aing kieu deuleu. Mangga kalebet. Aduh punten kulan punten. Punten. Ngaturkeun semah pangabaktos kulan. Teh tarima da wala. Aya naon da wala? Kieu abdi teh. Abdi teh nuju patroli di luar. Nuju ngaronda di luar. Nya abdi teh seep kopi tilu runtuy. Bala-bala haneut. Kulub hui ongkoh pamasihan. Tuluy maneh bakat kubosena main poker jeung si Cepot. Main poker si Cepot eleh wae da di bom ngaluarkeun poker teh di bom ku maneh. Eta waspada dunungan. Perwatek gamar lopian teh kitu euh. Tuluy aya anu susung bar ti awang-awang. Nyaeta si Sumarna teh kieu aulat dalah. Punten hapunten hapunten hapunten. Geus da wala laporan teh gandeng sababal. Marapkeun aing sia mah. Ngerang-ngerakeun aing. Eta ku percaya wae aing mah. Cirik tukang heureuy aing teh.
Allah Ta'ala. Yeh. Ya. Ratu Kersmah pengabaktos kalyuk panjenengan yang. Diterima Krishna. Tekakan tun kaula. Ngaturkan semah pengabaktos yang. Diterima Arjuna. Si kaula ya. Wah gening Bima ayah di dia. Saperkara aing. Hampura tepisah tata titik kaya wong lian. Eh tenanawan, tenanawan Bima. Tiji simap di ogesen. Itu kakang Semar genin. Ngaturkan semah pengabaktos. Kau nyupan jenengan. Diterima kakang Semar diterima. Ayah pikir senaun ya. Purwa sumping dina waktu saya na. Oke ya Krishna. Nyata di. Awang-awang. Para bahtara teh dina waktu ayuna. Para dewa dina waktu ayuna teh nyaksi sumanget juangna Arjuna ngagedur deui. Anu di singhareupan ku Arjuna teh ieu teh anu sarua takis dina mentangkeun panahna. Takis dina mentangkeun panahna hebat dina mentangkeun panahna. Nyata dipati karna yen ieu perang teh bakal jadi perang sajarah anu gede. Tah ku hal eta. Eyang dina waktu ayeuna ngabantun oleh-oleh ti sawarga. Ngabantun oleh-oleh ti sawarga. Ya. Lan. Heeh, geuning mawa oleh-oleh deuleuh. Mawa oleh-oleh ti sawarga deuleuh. Nah, ieu aing ngiraha nu mere oleh-oleh euy. Aduh, kieuna nasiban teh yeuh. Kudu dipenta, Kang. Tah. Ieu ngaranna raksukan sing sarwa endah. Mahkuta kulu katipaten. Wayahna dianggo ku Arjuna dina mayunan Yuda dina waktos ayeuna. Wayahna ditampi kalayan kabingahan hidup Arjuna. Ditampian. Tah, kuhal eta eyang mah nyaksi unggul. Eyang mah moal berat ka itu, moal berat ka dieu, eyang mah di tengah-tengah. Bakal nyaksi eyang ti awang-awang nyata ieu. Ningali perang anu ieu bakal jadi sajarah anu gede. Tah kuhal eta eyang dina waktu ayeuna pamit deui. Yen loba keneh tugas eta eyang teh di sawarga teh. Panggaya lajeng deui ya. Pamit saya. Kaula percanten kena semangat juang salira Arjuna. Sok, gedurkan semangat juang. Tangtungkan kabeneran yang orang-orang Pandawa, orang-orang Amarta teh bener dina segala rupana. Duh timalan Raka Batara, sejak pamit kaula nyiapkan tatan-tatan perang dina waktos enyi. Iya, iya kakara di aing. Iya kakara dulur aing si Jenedi. Hah? Sanggup mayunan Yuda. Sok lajeng sapa munut kinurunan sapa nya tina kanan Arjuna. Pamitra Kabatara. Baca kakang pujaliteng. Bagja. Si Jenerges ngakudur di semangat juang. Bagja. Beki semangat aing-aina ngalawanan Kurawa. Bakal ancur Kurawa dina waktu aina. Ya mudah-mudahan weh. Pidoana. Mudah-mudahan rai mudah-mudahan. Bye.
Ih, keren cieu. Cieu geuning kahirupan teh sieun. Leres Kakang Semar. Percanteun kaula ka Kakang Semar salaku pawongan Pandawa. Kolot hiji-hijina Kakang Semar. Ulah poekeun dina ngajalankeun ieu parentah teh Kakang Semar. Ih. Abdi mah kieu we seung dina ngabantosna ge. Mung tiasa ngabantos doa datanaga mah kieu maklum kolot seun. Nya percanteun kaula ka Kakang Semar wayahna saksian Pandawa tina kaunggulanana. Mangga, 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 mangga. Astra jing ayap ka dieu po. Aduh. Gan. Kumaha gan? Geus sagedur deui sumangat juang kaula eureuh agan. Kedahna kitu bulan ieu teh. Kurawa teh parantos 50% deui panginten gan. Nya urang manfaatkeun we urang mah dina waktu ayeuna mugia unggul. Ulah loba carita sampean bawakeun kuda ka ulah ka dieu. Kuda. Wah, tenang. Tenang kuda dicanakeun sok-sok gancang. Ya. Cah mawa kuda euy. Sok kana atuh kuda naon? Gagah ieu mah kuda na aing euy. Awas we ditejeh. Mangga kan. Isiat tik gelo teh ti iraha. Nah gelo ku naon abdi? Kalah mawa beurit santung. Tingali atuh nu dibawa naon. Kalah mawa beurit santung. Eh. Sugan teh kuda deuleuh. Sia mah. Eh sia. Salah nungtun aing euy. Ah kacau. Moal jadi dibere duit gedulungan teh euy. Moal jadi aing. Tah kakara ieu bener tah kan. Ieu kuda, kuda jago kan. Kuda jangkis, kuda negeng. Kuda Australia teh ieu teh kan. Tah. Aya aranna. Ieu kuda teh ngaranna si Jeffrey. Ai kuda Jeffrey ai maneh cepot meni jauh. Ye, kieu-kieu ge tuh. Sarua beureum kuda teh. Nurut ieu mah kuda ieu. Tingali kan, tingali. Jeffrey. Oh. Jeffrey. Malikna ka ditu Jeffrey. Tah. Jeffrey, shit shit shit. Naon euy shit teh? Duduk kan. Duduk Jeffrey. Tuh. Duduk manis. Beres ah. Sing bageur hidep nya. Sing bisa ngala duit. Sing bisa usaha. Sing bisa usaha. Sok. Tah. Mangga agan, mangga. Tingalikeun kurawa kaula sumangat juang nangis ngakedur deui. Raden Arjuna. Maksad bade tungkan jaran. Dangu-dangunipun celaka nitih Aswadwipa. Aswa pan namipun kuda. Dwi papan canggut tawi lempai. Ulesing kuda dauk perang megantara. Patening kuda antaka suramas taka gerutan. Kukulin cerane pun kuda satria amanah, satria pinana, satria kinayungan, satria papayungan, lan satria manayungan. Uyope kuda arak api arak abda sopi brandi cumiranan lan jenewer. Pecute kuda melengkung ka dia kuung-kuung. Mendeke ka dia celarat lah kuning kuda sejengkang tan kembabah. Papa gonci alat dia.
Saking langit nalangan ya ampel gadis irine sekara pinuji sekara pinuji ngulung barakastore tuna lampah eta kacarios dipake mahan bulu kapitu atawi pake mahan para Kurawa. Nyeta ya Kurawa teh ngangke gelar dirada meta tina prangna utawi gajah ngamuk anu janten senopati agungna taya sanes adipati karena ti awang anu janten senopati alit-alitna nyeta aya raj hiji raja ti nagara Batamerah kakasih Kalarucita anu maksa dina waktos ayeuna nyiapkeun para sajumlah pasukan hangkot buta medalna kepapak ka dia bentrong Aladria Kanca. Hei, oncok. Hey, on chocolate.
cokon cokon cok. Wayahna urang dina waktu ayeuna kudu ngabantuan pihak Kurawa eh. Sabab pihak Kurawa sok ngirim upati kana keur urang haye. Ya, ayo kumpul batur kumpul kumpul kumpul. Mangga mangga Gusti mangga mangga. Belum cincin sama nara, kepiran aisyah. Rambut saya gitu pula. Siapa yang Alhamdulillah, Mang. Alhamdulillah, Ica geureuh mah. Palah urang dina waktu ayeuna rek. Naon? Mayunan Yuda deui euy. Rek perang deui urang dina waktu ayeuna. Lumayan bonus gede. Bonus. Bakal menang bonus gede lamun urang menang teh euy. Bonus tahunan. Heeh, baiklah. Ieu teh dina raraga naon ieu teh? Agustusannya. Dina raraga HUT ulang tahun Purwakarta. Ulang tahun Purwakarta ieu teh mengenal semangat juangna kolot baheula urang dina ngamerdekakeun bangsa Indonesia deuleu. Dirgahayu bangsa Indonesia. Lain asa ku caricing wae panaya ganti aing mah. Eta ku tara latihan. Panyakit si goblok mah tara latihan. Ai latihan mung ai nabe hayang. Walah, kaul euy. Awas. Awas lah meles kula. Tepenang ni papa ni. Tepenang ni bebe. Baturan menang ngeclok menang meser udud heula sok sanajan diomongkeun ku tatangga goreng nu penting mah udud sok sanajan tatangga ngarerewa ka kuring nu penting mah udud sok sanajan beungeut goreng nu penting mah udud sok sanajan teu boga duit nu penting mah udud Udud heula aja. Sok udud. Nah teu kaluar euy. Gagal. TBC geus ngadeceung di jero haseup. Menet-menet ta ibu teh lamun kaluar mah ieu selangna ta. Selangna kagenceng. Menet sia teh menet alah. Pet selangna. Udud dulu, udud dulu. Udud dulu, udud dulu.
Odo dulu, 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 odo dulu. Ayo, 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 para rumpul kita, oi. Rampuk jokong sawiyunan di garawe babaran. Aki kunaon. Nah kunaon mang? Kunaon cenah? Nah gering kunaon atuh bet milu perang? Butuh. Butuh cenah euy. Alah nah gering naon? Etuk. Naon cenah? Batuk cenah euy. Lain. Gering naon? Etuk. Oh, batuk. Lain. Nah, gering. Cing jentri atuh cing jentri. Teh ngomong teh cing jelas. Etuk. Naon coba cenah. Naon kegeleng setum. Lain. Kabeletuk. Naon itu gering naon. Etuk. Ciri-ciri gering na. Biwir baru syu. Biwir baru syu. Lengen jagreng. Oh, setruk merenya. Oh, setruk. Oh, setruk. Bener, bener. Nah, abang buka budak. Ayah. Ayah, pamajikan ke mana? Cerai. Uluh karunya, ripuh ki cerai. Ayah, ayah anak, eh, sebaraha, mang? Anak, 20. Banyak. Itu kurang apa? Cacakan gering ya teh. Komo mun cager meureun teh 100 mah euy. Hala bener-bener diuk-diuk di tukang mang. Ulah heuyan wae ha. Naon? Ulah heuyan wae. Sok-sok diuk mang wae mali heuyan. Tentara ka dieu. Aya sentara. Siap, bos. Mun tarik teuing atuh. Bisi aya naon-naon bejakeun ah. Kanton. Komandan. Ta. Lamun aya naon-naon diwedil ku aing. Galak geuning euy. Terang. Laporan. Laporan ka komandan misi aya naon-naon kurang-kurangna bae di granat. Tonggalak teuing atuh. Tuntutan pikeun kieu. Ye semangat juang 45 ngagedur dina dada ieu. Ajeg, ajeg tong tarik teuing ajeg. Tah. Misi aya naon-naon ka meja. Bebeja ka di meja. Tah. Kopral Jono tah. Bebeja. Geus diuk kula diuk. Oh. Bisa aya naon-naon bebeja. Hei, konco-konco. Ha ha ha.
Aing geus karumpul balarea. Parantos, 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 Gusti parantos. Lain-lain naon-naon. Syukur bagja kumayangan leuh. Dina waktu ayeuna urang pakal Mayu dan Yuda. Kumana di alam dunya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ieu jelema teh lain Islam kitu. Batur salam teh manawi Gusti kedah dijawab. Aya pikeureuseun naon ieu teh? Diuk kelaran. Kulan diuk. Teu balik ieu Haji bolot-bolot teh ieu ieu. Ieu budeg auzubillah nu kieu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hayi batur ngucapkeun salam teh heuk jawab. Tembalan ai salam teh doa. Doa wajib dijawab kurang sabab salam nyata doa antara makhluk jeung makhluk. Nyata lamun assalamualaikum teh heuk dijawab waalaikumsalam. Heeh, paneca ge dijawab waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Aduh, ieu budeg naudzubillah isi haji. Numantak jawab salam teh. Geus diuk diuk diuk. Lan diuk. Wih, aya. Pun anak mah aya. Aya dua orang. Pun anak kudu dua sajodo. Hiji anu ageung istri, anu alit pameget. Anu ageung mah sakolana di TK. Aino alit mah sakolana di SMP. Dibalik atuh. Dibalik atuh. Jauh ti budeg teh gelo. Yeuh, dibalik belegung. Anu gede di SMP, anu leutik di TK. Wis SMP. Nah, dadangguan teh maneh mah siga nu budeg, sia nu budeg. Itu. Kulan oh sok atuh. Oh sok ngaos dalah di bumi ge muka pasantren. Pasantren alit-alita. Kumaha? Eh aya teu mah nya pasantren eueuh santria. Aya santrina. Seueur pisan. Di etang-entang teh aya kana tilu orangna. Si anjeun ongkoh loba tapi tilu orang. Eta ge anu dua putra abdi, anu hiji putra tatangga menang maksa. Menang maksa. Kumaha? Ih, oh sok. Ngaos kaditu kadieu nguliling kaunga lembur sok ngaos. Teu dibayar ge teu nanaon da ngaji mah ibadah. Ibadah ngaji mah. Amalna amal. Amalna pahalana jadi ganjaran. Begitu mah teh beki sampeureun dijaga. Sampeureun keur jaga. Nu mantak nyebarkeun kahadean teh ulah yang dibayar wae. Ulah. Ulah yang dibayar. Ulah. Tah, Pak Haji mah kitu tah. Teu hayang dibayar saperak-perak aja. Nu penting mah Pak Haji bisa nyebarkeun kahadean ka sasama. Heeh, sia di mana ngaji aing dihanap ngaragaji sia panggung sia meh runtuh. Kulan, ku aing lamun maneh ngaji eta panggung diragaji dihanap meh runtuh. Amin, amin insyaallah. Kulan ih dagang. Dagang naon Haji? Dagang alit-alitan Pak Haji. Dagang alit-alitan di bumi. Dagang asongan. Pun bojo muka warung warung seblak. Kulan ih seblak. Seblak. Seblak teh ayeuna mah keur istilahna jadi bumi di masyarakat teh. Keur pira seblak, aya seblak ceker, aya seblak tulang. Teu nanya aing mah, lan teu nanya seblak tulang. Seblak ceker, cilok seblak. Sanes baso tahu, sanes seblak.
Ulah ka mana wae atuh? Heuh, aing ge nyaho setesia nu ka mana wae. Ah, nada halodo. Halodo ceuk sahujan. Halodo keneh, ayeuna mah halodo keneh, sugan engke bulan hareup hujan. Doakeun we. Bulan? Ih, seblak Gusti. Maksudna, pami bade pesen mah hay anu lada mah karetna tilu. Anu teu lada mah karetna dua. Dicirian. Aye nu teu dikaretan mah eta mah nganyuh. Dangukeun. Heuh aing ge nyaho seteh ngan eueuh nu mesen seblak geus. Seblak tulang. Tiasa ngalah. Lain baso ikan lain. Lain cilok lain. Seblak. Lain ngomong jeung si imah meni lieur maing maneh budeg ti rahasia. Diuk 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 dia. Bulan. Nah iya ga bade seblak. Insya Allah dicanakeun ku abdi insya Allah. Insya Allah, insya Allah dicanakeun ku abdi insya Allah. Ngirup sewang-sewangnya melepas tina sabang. Marah, marah ya dek. Marah dek. Budek. Ya, yang tiba-tiba dagang seblak mecelisia benerkeun. Benerkeun celisia. Nah, abdi mada dagang nahala. Nah, dagang nahala, dagang seblak. Saur saha abdi dagang muteu halal. Ya, celisia benerkeun, celisia benerkeun. Ih, seblak. Ih, teu naon sok ai ali meser mah teu kedah tunggal teungeul. Ai ali meser mah teu kedah tunggal teungeul abdi mah ieu mah nawiskeun. Pilih bade seblak, nawiskeun abdi mah. Yang anjuk teh nyiksa de. Sakali deui ngomong seblak wain ti alisa. Kepret. Dikepret pindah agama sia. Seblak. Nah, maneh mah galak geuning. Ya kuring mah nawarkeun seblak. Lain hoyong tarung derajat seblak. Ya. Sanes basos tahu sanes seblak. Pusing, aing ngadangguna ge pusing. Kaliwat kesal. Ulah dikaluarkeun deui si eta. Tah, ngiri hate aing ngadangguna ge. Aduh asa para roek ya teh. Asa para roek alam dunya teh ya teh aduh. PLN-na pareum lampu. Abong kamari aliran ayeuna geus aliran diwa. Pareum lampu. Lain aliran belegu geus teh maneh huntu rangeteng. Siga aya nu ngomong. Eta huntu bukakeun. Di mana? Caang eta mah meureun. Damang, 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 damang. Ya ibar, oi. Kita banget mereka kitu maneh. Ampun, ampun. Alah, ayah naun itu. Nah, jadi kumpulkan kudunungan kita ngumpul, oi. Bakal mayunan perang urang dina waktu ayina. Mangga, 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 mangga. Sok diuk, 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 mangga. Asa para roek dewa. Geus aliran liwa PLN kumaha ieu aduh. Lain aliran belegu ge teh huntu maneh kaanapkeun. Cok dibuka gerak. Huntu buka. Huntu naning damang damang damang. Cager euy. Diuk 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 diuk. Mangga mangga mangga. Geus aliran liwa. Diuk diuk diuk. Tepenang di papalengken, tepenang di pepenjoken.
kasaha gasannya muntah titip diri sang sang badan imakan panutan coba ieu pemuda mabok kieu ieu. Aduh, ampun aing mah. Nu kieu sampah masyarakat teh nu kieu ieu. Aruksa generasi teh nu kieu ieu teu balik geus. Kudu dibasmi nu kieu mah. Sorry bos ya. Demi Allah aing cari di tukang. Biasa bos, pesta kecil-kecilan bos. Komitmen dia. Cuman bikin enjoy doang bos. Demi Allah aing masih kontrol bos. Demi Allah. Eh nah dunia teh dengdek. Polusian dengdek. Laon mabok maneh. Mah bos. Mabok katingalina kumaha bos play kitunya ya dihareupeun urang mah ulah sentak sengor demi Allah kalem we hirup mah biasa-biasa ya tengokeun sia mabok teh diharamkeun ku agama ku nagara teu meunang kari-kari sia mabok dina waktu ayeuna sampah masyarakat terus aku harus bilang wow gitu bos kalawan mae demi Allah wah urusan aing mah bos beurang diomong hah. Ulah ngajago hareupeun aing bos deuk naon sia. Ulah ngajago bising di botol ku aing sia. Kalah. Tah ieu aing jeger di dieu. Jeger. Ulah ngajago demi Allah bos. Jeger jelema. Ulah ngajago ka aing. Tah. Mamawa botol ayaan, nyayaan mah nyaing mamawa botol kosong bos. Yang naon di bomah. Urang buka ye. Oh, tingali budahna bos. Mana wah budahan? Api-api bos. Sieu mah teu bisa diajak ngalah duit euy. Bisa ek. Api-api bos. Teu bisa ek. Sok ulangi-ulangi sok. Wah, tingali kot kabudahan kitu. Mana eueuhan bos? Teu nu mabok teh aing atawa maneh bos? Demi Allah pusing aing mah bos. Naha maneh mabok gara-gara naon? Frustasi jeuleuh. Demi Allah cinta, bos. Frustasi aing demi Allah, bos. Aing bobogohan 5 tahun kamari aing datang ke pernikahan mantan, bos. Nyeri hate deh. Nyeri hate ka siwat-siwat aing, bos. Demi Allah, aing mah, bos. Panas di dangdanan nya. Demi Allah aing galau bos, galau berat bos. Nah bebeungeutan nu kieu mantana geulis. Weh jangan ditanya bos. Masalah cewek mah urang tah bos urusanana. Mantap tah masalah awewe mah ka dieu bos. Kitu-kitu ge playboy. Kieu-kieu ge yeuh. Awewe teh aya awewe japati. Aya awewe jali aya japati janda pake tiung kabeki uing aya jali janda lintu bos kabeki si tukang kenang eta mah tapi kaapal sieu demi Allah bos aing mah sok urusan awewe mah ka uing bos tong ditanya nu mantak aing mah sok sanajan mamok ge urang mah anger hate mah sok lalaguan Suna. Wah. Kana pop Suna. Lalaguan Suna kumaha pop Suna kabeuki, bos. Pop Sun. Favorit. Komo aya nu eta tah? Lagu naon? Mapae jalan satapak gini. Tapi diganti lirikna ku uing, bos. Sok kumaha kieu? Mapae jalan satapak. Rek ngajug-jugin budak
Ajik si lung goblok. Cing balik si ati. Lain ada mabok si lung goblok. Nu maboke kudu nyurup si ati bal. Nya. Kontrol keneh mabok. Sok sakumaha. Mapai itu. Mapai jalan satapak. Rek ngajug-jugi nung budak. Nu cerik cerinak dak. Pedah teka beli wedak. Alah. Kumitoha di benduan. Peda budak kayang jajan. Nganyuk ke warung tidi berean. Sabab ngesgede tunggakan. Nu akhir ngekuring lunta. Nangesera kumitoha. Rek nganelken pangabisa. Main wayang dagang sora. Ajik si lu ngoblok. Baiklah nu mabok mah bebas. Naon tadi ten wahirna kuring lunta dan ngesera kumitoha. Rekanelken pangabisa main wayang dagang sora. Penghasilan tesapira cukup meli sate doma. Tapi mun aya milik mah pamajikan hayang dua. Aji hidup nyandung hidup. Ah, kabeki ab. Nya, waya ayah raja nyandung gitu ya. Pulang aja gos ya. Dulu ya lagu hiji deui bosok kasuat-suat. Lagu naon aing poho deui. Pop Sunda keneh, bos. Aing mah cinta Pop Sunda demi Allah. Demi Allah aing. Mapai jalan satapak geus eta mah nya. Oh, beda deui laguna. Ajeun poho aing demi Allah poho keur mabok ieu mah, bos. Nu mancak aing mabok teh ieu terek datang ka acara 17 Agustusan, bos. Di desa Cilinga cenah aya 17 Agustusan nangap dangdut, bos. Kaul kenya. Aing rek kaul ieu mah tak geus mabok kite meh play meh jogetna geunang. Meh pede. Meh nyoy, bos. Yeuh. Eueuh acara dangdutan di dieu mah aya acarana ge wayang golek. Wayang golek. Agustusan nu di mana tuh kuruna? Wayang golek. Wayang golek. Kacau aing. Anas mabok aing datang ka dieu di susuguhan sinen. Leuheung mun ngora keneh. Manya aing kudu nganginggelan wayang golek, bos. Di mana kete cek sinen teh? Bismillah kawitan manggu. Aing kikieuan mah sorangan si Gano Gelo, bos. Saapaleun. Demi Allah, bos, demi Allah. Ya sia teh tong mabok wae pagawean teh. Ulah mabok wae pagawean teh. Ya aing mah masih leuheung mabok ke, bos. Mabok alawat alamatan minuman. Ucai. Tapi aya nu leuwih parah mabok, bos. Nah mabok naon? Minum hante, nanaon hante. Mabok jabatan, mabok kakawasaan. Anu tungtungna sagala cara dihalalkeun ku manehna. Eta nu bahaya mah nyabuknya. Eta nu mantak bahaya mah, bos. Keur usum ayeuna teh nu mantak pamarentah di Purwakarta mah ulah. Ulah. Entong. Tah, mending siga uing, tah. Aing mah sanajan mabok, sanajan aing beungeut pikageuleun siga kieu tetep hate mah ping. Aing di imah ge sok ngadangukeun seribel, bos. Kitu, bos. Sok-sok. Diuk. Moal bisa diuk ka sampuritan aing mah. Teu carana sia aya gagangna wayang aing mah eueuh, bos. Tembongkeun ngarap saja. Hayu ah ya. Au. Ka mana hulu aing? Hulu aing eueuh. Sapanjang urang kumaha.
perlu disinglah ya. Tonggeret anu barodas namina usukana urang cilingga anu balalage. Selamat dunia akhirat negara mah Gatut Sina. Raden Bagus Damarwulan perang sare menak jingga pacamat jelingga. Damena tinggo rampuk jukung sauyunan luyu bareng sing saestu mangohang anu bager mangtotang batak anu bager aya loyo bareng dasil sasing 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 saestu salajeng mah mangga mangga urang. Mangga urang sasarengan majengkeun seni kagungan gara-gara urang cilingga nu balalageun seni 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 kagungan Samia merbayaksa denawa samia merbayaksa ya merbayaksa satengahing marga konco-konco. Wayah na urang dina waktu ayeuna kudu sapinuhna ngabantuan nagara Astina.
utawa orang-orang Kurawa, sabab orang-orang Kurawa sok kirim upeti loba ka nagara urang. Mangga Gusti, mangga hayo. Urang tata-tata dina waktu ayeuna ngadaguan Tangara perang di tiup. Mangga Gusti, mangga. Serius di pakai mahan bulu kapi. Nyata ti pihak Pandawa anu sami ngantos tangara perang ditiup tandana perang Pratayuda di kawitan. Lajeng ieu Astra Jingga Dawala lan Semar nuju ngareureuhkeun cape sempal guyon kayanana. Yang alah geus perang diwae deuleu, geus perang diwae deuleu dina waktu ayeuna urang. Alah, kieu ye hawa perang teh euy. Nyakeung nyauh. Campur aduk perasaanna geus. Kesang badak, kesang tiis teh urang euy. Ningali bugang-bugangna prajurit deuleuh lah. Baheula mah geus tepikeun ka utah-utahna aing ningali getih ngabayabah teh ayeuna mah geus biasa deuleuh. Geus teu babaweun deui. Baheula mah seueul ayeuna mah geus biasa. Tak ieu alatan perang teh euy. Kabawana teh anu teu maes teu meuleum kababawa. Utamana mah masyarakat ekonomi aut-autan. Ta untung ayeuna di nagara urang mah khususna di nagara Indonesia geus merdeka. Ayeuna teh geus ka 74 taun nya. Kaula yang ah yang nyanyi euy. Nyanyi euy. Reformasi. Kurang jangkung teh. Reformasi. Itu. Benar. Reformasi. Ulah ukur basa basi cing daek ngoreksi diri. Bisika reformasi. Simkuring generasi wakil seni. Yang subur lemah cai lancar ekonomi khususna ka para abdi nagri. Na iraha rek ngaleutkeun nu korupsi. Duh reformasi keur abdi nagri. Rakyat leutik terutami kaum seni nang pamentah ieu abdi wakil seni. Hayang syukur lemah cai lancar ekonomi. Kidih alah. Alah euy kaul euy. Heeh diajar keneh ye dalang ngawayang teh. Balelol keneh paribasana. Ah kangaranna ge prosesnya.
diajar satungtung masih keneh aya tanaga jeung sajabana nama. Ulah eureun diajar deuleuh. Nya. Kitu euy. Dina raraga 74 taun kemerdekaan bangsa Indonesia euy. Dirgahayeu bangsa Indonesia. Merdeka. Merdeka. Nepi ka ngocorkeun getihna kolot baheula mah. Berjuang ngabelaan bangsa urang nepi ka merdeka. Topati jiwaraga. Nah ayeuna urang berjuang ku cara nembongkeun karya-karya. Kari nuluykeun berjuang ayeuna mah teu kudu mamanggul bedil ka medan perang. Kudu kari bariba. Cukup ku ngalestarikeun jeung ngamumule budaya urang. Lamun lain kurang reku syahadui. Nya, kitu cah. Teu bisa misalnya ngawayang cukup lala joge tagi nges ngamumule budaya. Apresiasi tagi nges ngamumule budaya. Nges ngadukung tagi kitunya. Cari cingwai panaya ganti aneh. Si Ajah dititah ngomong hayo ngadon jempet. Kada kikuk. Kada kikuk kabes. Mental latihan teu barisa siapa. Penyakit ayo latihan hayang dibayar. Pusing aing mah. Kabar we Kang. Kieu-kieu ge dang yang kahuruan mana beuh wae. Tangtos atuh. Teu cocok jeung mamanahan jigan aja. Kang. Euy. Kana dahar nomor hiji cewek. Alah. Si Mang Kentung nyarita ka mamana dunungan ngamek cenah. Alah, padahal main lain ngamek aing resep ka jelema kitu teh. Kreatif ku kitu teh lah resep aing. Da teu kapikiran, saan rek ngomong dangiang kahuruan eueuh. Alah jang. Salian ti urang teh aya bintang tamu ieu teh. Anu ditunggu ku masyarakat ditunggu-tunggu ieu bintang tamu teh. Maka saha si kasep ngalempereng koneng tea geuning. Si ganteng kalem Mang Ohang. Hadir ka dieu. Bagja deuleu jadi bintang tamu di dieu urang ayeuna bakal dihibur. Sok cenah Mang Ohang diantos. Kapayun diantos ta tadi. Nyiar nombokan kakurangan gaji sabulan tenyukupan tungtung nagola jadi hari jeng capek hati langges mumpuk di pakade. Anu digeruan ku aing teh si ganteng kalem euy. Heeh. Naonna? Ieu mah sanes ganteng ieu mah pamenteuna kirang merenah nu kieu mah. Alah damang Mang Ohang. Alhamdulillah. Lawas ti lawas. Alhamdulillah. Dawing teh heuh da kae. Ring kunaana. Heeh.
Saha. Woi. Sio. Sete. Saha. Aya si Salman. Woho, si Salman. Salman. Salman, Salman. Abolalah. Hah? Alhamdulillah. Oh, alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Nuhun, nuhun. Oh, di mak baju halus. Loh, hah? Oh, Purwakarta istimewa. Hah? Usaha. Dadi. Naon? Bapati. Bapati bupati maksudna mah. Kada. Naon? Maksudna tunjukkeun numan. Kacepot. Ieu teh cepat. Naon eta baju teh disaha? Hideung. Heeh. Disaha, disaha. Kamalekan. Hah? Kamalekan. Oh, cenah. Ieu baju di berana tinu malekan. Hah? Bener? Bener. Hah? Bener wae sih amang. Iya. Baju teh ti papati eta teh. Ya papati. Oh, papati. Bong lalaki mere jadi papati. Bupati. Ibu. Sebab bupati. Papati. Papati. Oh, pati. Oh, bener pati. Ya, nama bener pati. Ya, bener pati. Bener nyawa aja. Pati, ya, nama. Ramon kadie mane ulama mawa tukang suuk. Oke. Jadi sete, enak datang kadie. Dagang nasi beak. Heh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 
nyungut we eta mah. Wah. Aya we pe omongeunna teh. Nya angasuk. Sampurasun. Sampes. Namang? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Duh, aya nu gelo di dieu. Iya mah. Angasuk. Awi anak. Waduh, ma. Tuh, bohong. Kenaun dia kemana? Kenaun dia? Papuang. Papuang. Jadi kau dia. Oloh, itu makai calono. Aduh, siu. Waduh, siapa malah nyala udah di parapatan atau gilu ngawayang? Kan? Ya. Oh. Ya, weh, iwa. Kedi mana? Kedi. Tengah. Radio di tengah. Cekelan mikna. Cekelan mikna. Oh, cekelan. Deketkan. Ya. Oh, oh. Mik jeung kanyut maneh gede mana? Ieu jeung ieu gede mana? Gedean ieu. Gedean ieu. Oh, ngomong atuh ieu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Sampurasun. Rampes. Bapak kepala desa nu dipihormat. Desa. Nah, nabat gitu panjang teuing. Panjang teuing. Oh, panjang teuing. Sok. Bapak kepala desa nu dipihormat. Bapak kepala. Bapak kepala nu dipihormat. Bapak kepala desa nu dipihormat. Oh. Sarang ibu. Ya ibu. Ah ibu benar. Bu apa camat? Tawat. Pak Kadis pariwisata. Tawat kota. Kadis Kadis sadayana. Mana? Ketua Abdesi. Mana abis? Oh, ah. Asyik ketua abis. Abdesi lain abis. Ketua Asosiasi Kepala Desa Seluruh Indonesia. Tak etak itu. Kepala desa. Bapak desa. Bapak desa lah. Malam hari ini. Mana ini? Kita bersama-sama. Sama-sama. Mensyukuri. Syukuri. Nikmat kemerdekaan Republik Indonesia. Indonesia. Wah. Yang ke-74. 74.
dengan menyelenggarakan pagelaran wayang golek. Dasar kades. Degablek duit. Duit. Nitah nage anak aing meh temayar. Joget mana? Yap. Gosio. Siap baik. Ha, nyanyihan. Bien, lagu biennya. Oh, lagu nu tadi. Nyiar nomokan kakurangan. Ngaji sabulan tenyukutan. Tung-tung sok, ay nyanyi na, tung-tung na, tak gade dari kafe, barang dunia kapokar ya, la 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 la. Mana nyanyi naon eta? Ada boga. Naon cenah? Nyanyi naon? Samampuna. Alo bener-bener samampuna. Bener-bener. Mana joget nu bener? Sok lagu Sunda sia teh. Cuk menta ka juru kawih. Menta lagu. Mikirna jaipongan. Jaipongan, sok. Sok. Ka juru kawih ngomong. Sok. Juru kaju. Tapi tong tarik teuing. Heeh. Jadi gamelan. Menta lagu buah kawung panima ngaruat Agustusan. Ah, buah kawung. Buah kawung. Ngomong ka juru kawih. Assalamualaikum, Cina. Waalaikumsalam. Menta lagu gitu. Sok. Waalaikumsalam, Akang. Bener-bener bodas. Bisa apa mawar bodas gitu. Tita eta hayang mawar bodas. Di kamari laguna buah kawung panima keur ngaruat kemerdekaan Republik Indonesia. Yeah. Jadi me aya gagahan mah. Gagah. Kitu eta. Acan apanan. Buah kawung ka juru kawih menta laguna. Ngomong. Sok ngomong. Sama asa mah. Kawe we teh sok kitu sama si hese. Tong era-era keur mainnya. Hayang buah kawung. Heeh sok, hayang buah kawung. Naon cenah? Hah? Kawung. Naon? Hayang buah kanyut, buah kawung. Kawewe mantak kawung. Ya, bu juru kawih gitu. Sok. Juru kawih. Nyuhunkeun lagu. Lagu. Buah kawung. Lagu. Aisa kunaon bari nyekelan kanyut? Buah kawung. Lawuk. Naon? Buah hawuk. Oh, kanyut mah nu hawuk. Bere duit heula nu kamari aya meureun. Bere heula juru kawih duitna. Sok atuh disawer heula. Sawer heula. Amin. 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 Ya. Juru kawihna kumana sawer? Siapa penting dibere duit ku aing loba? Dan. Hah? Aing mana sia kadima duit henteu? Aya. Mana? Iya, aya. Bere juru kawih. Cokot cokot lah seletik. Apa ayana putih oh, di jero, di jero. Di jero cokot. Kemai, cokot lah, cokot lah. Cokot lah. Di jero, jero, calon lah jero. Cokot ya lah. Asya bau kan. Apa sok biasa sok pakai nyawer artis. Ayana merek juru kawih. Gas, ayo duitnya. Mana? Nah jadi 2 ribuan. Aik penting mere duit kamarnya 50 ribuan sia. Kunaan duit jadi 2 ribuan. Moho. Arya duit jangan naon. Jajan. Nu 50 ribuan itu nyokotna. Eta duit wati loba tongoan itu duit. Orangnya pindah. Oh daya wah. Jadi mana ku bapak mana ditukerkan iya ku inung mana. Ya. Ditukeran nu 50 ribuan jadi iya. Ya. Jangan jajan. Jajan tak. Ai meresinen kumaha? Nasi cicipot. Panti cicipot. Eta mane mah sok nomblekeun ka batur. Pan mane nu rek nyebingna oge. Ai ka artis ieu dangdut sumuh merekeun. Oh,
Sungguh. Sok tahu buah kawung ya. Kurang bare. Buah kawung. Ikan. Kawi. Ayo tuh Kak, kai. Eh. Teteh yeuh gitu. Sok mangga atuh cenah. 200. Ya. Ya, hiji deui ya. Juru kawihna, ya. Eh, bare. Tah, Jung. Bikin deui. Tah, gitu. Sok oh, simpen. Buah kawung. Oh. Bisa teh ngenangna. Oh. Oh. Tung pang pak. Oh. Awas.
Bap. Bobohongan saya teh nanyaan. Siun ai. Naon? Kitena bakeun. Hah? Mana naon? Mana? Kalaka nyarekan aing sih ya. Apa itu cuma pot? Itu kan. Aduh. Aisyah ngomong naon aing liur. Tiga si cepot. Aduh pot. Tului. Aduh. Oh ulah si cepot kikituan. Aduh kikituan. Ya Allah. Hai bieta ngibing naon mana? Allah pikirin. Wah, wow. Oh, memang gua pikirin. Lain bisa. Arisa, lu, adio. Aduh. Siap. Aing ngesieun, aing aya nu kitu. Gagal mah banyak kieu sate. Tah eta siapa sieun aing ge? Sok sia. Kalau lu beli titit. Hah? Kita titin, dia titin. Moa bali benangkeun pan uy. Tuh. Moa ari tekekeun moa. Ai ieu ya, bapa-bapa. Hah? Bapa-bapa. Lain bapa u. Lain bapa urang eta mah. Moal. Bapa naik dalang. Dak. Bapak dan dalang eta mah bapak. Disangkana bapak, bapak na si ohang eta pedah huntuna seutik bae. Ukal bapak ah, musik. Kaing nyebut musrik sia mah kumaha sih? Maksudna kunaon eta? Jauh-jauh ngomong ka dinya sok. Ari ulin. Hah? Ulin. Ulin ka mana? Ka sawahan. Hah? Ka pasawahan. Sawahan. Heh ka pasawahan rek naon? Kalau kasih ke aing mun salah aing mah. Aing mane rek naon ulin ka pasawahan. Popoan. Naon? Dipoporokan. Popoan. Bobogohan. Bogohan. Jeung saha? Ah, tata. Eh, teu hayang aing. Siap bobogohan jeung aing, eh, gila. Sia teh aing teh aing mah nyaos, sia teh aing mah lesbi. Oh, begitu. Kalau kau begitu nih. Gede kau. Hari mana boga kabogoh gitu? Ada, Pak. Ada. Tadi. Deket sana tuh. Bener sih, Teh. Kabogohnya saha? Wamina. Hah? Teteh. Teteh lah, atatis. Teteh naon? Atatis. Artis? Artis naon? Bapak-bapak kolek. Artis wayang golek. Di mana? Itu meureun sina yang meureunan. Di mana mana amprokna? Di mana amprokna? Amprokna di mana? Sawahan. Keur acara naon? Acara naon? Acara naon? Napa? Mane? Ulah era sate ngomong. Era bener. Boga kabogo artis wayang golek keur acara naon amprok. Kena cara naon? Baik-baik, sok. Sok, ngomong. Hah? Oh, tunya siapa? Jadi aing disalahkan. Alah. Wahai, keunu jelas ngomongnya. Ditonyok. Acara, ger acara naon. Mane kan buka kabogo artis wayang golek. Di pasawahan, keur acara naon amprokna, acara hiburan naon? Artis. Artis keur acara hiburan naon? Keur acara dangdut, keur acara jaipongan, keur acara wayang golek. Lagu. Hah? Lagu. Hah? Lagu. Lagu naon? Keur ngalagu cenah. Keur ngalagu. Lagu. Sahana. Bapapongan. Hah? Jaipongan maksudna. Duka mari. Oh!
siapa? Anu penyanyi tadi peting. Heeh, nu maneh hayang dikawinkeun. Kawinkeun. Eta nu bogoh maneh bogoh teh ka si eta. Maksia. Anu grupna si Aung. Aung. Aduh, eta tadi peting. Maksia. Oh, maneh teh bogoh ka dinya teh. Dipanyang ingetan. Anu tadi penting amprok. Apa? Anu di nu Facebook aya. Aya. Heeh. Mana teh bogoh kadinya? Bogoh nya. Saharana teh teh. A. Ya. A. Olehin artis wayang golek. Beureun eta mah. Anu jeung si Yayu tadi penting. Ya, penyanyi. Penyanyi. Cilis. Nah, naon sih? Eta ka bogoh teh kadinya. Ya. Tadi penting teh. Penting. Heeh. Bogoh. Bogoh. Ingat wae. Ingat. Oh, tapi ka ayeuna. Ayeuna lah. Hayang dikawinkeun. Awekeun. Heeh. Emang lamun nek dikawinkeun nek dikumahakeun awewena? Suamina. Mamina. Suamina. Hebat. Lain aya masalah ngawinkeun eta nu dihanap hudang teu pangpangna. Heh, tadengekeun eta teh. Ceuk cepot. Nu dihanap eta hudang teu. Hudang. Hudang. Kareng kareng kareng. Sia-sia. Mane ieuna hudang. Babogaanana hudang. Hudang. Hudangna jam sabaraha? Jam 7. Ya, ya, si Ujang maneh hudang jam 7. Hudangna kumaha? Jam 4. Masih? Apa jam 7 cenah tadi? Hudangna kumaha? Oh. Emang nu kitu sok heueuy kitu. Hihihi, wah, ini, Pan. Hah? Siapa liur, Pan? Kan ditanya ku si Cepot. Emang bogoh kasih teteh anu penyanyi kamari, si Ujangna hudang. Hudang itu. Cek siya hudang jam 7. Ari hudangna kumaha? Hudangna kumaha? Oh. Masyur nama lain helai ngejat, beren. Gitu tak. Ari ya, ya, si Ujang mah udangna kitu, lain heuy. Anu heuy mah si teteh. Kabayang udangna teh. Emang ieu mah bae. Jadi udangna teh. Bawa-bawa. Siapanya? Bojeng kos. Aduh. Lai, panjang inget kan kanu kamari. Oh, inget kanu kamari wae. Di dia anu gelis nu kapake teh kumaneh. Sok. Turun maneh wani ngalamar. Sok anu gelis teh sampeurkeun. Budu sieun. Nah, aneh tadi teh teh. Sok. Wani sok ngeceng. Tuh aya belah ditu nini-nini tuh. Sok nu kumaha cis nyaho aing mah. Sok. Tuh, nenek-nenek tuh. Tuh nenek. Nu mana? Tuh, abang beureum. Naon? Naon? Baju beureum. Ah, nu maka baju beureum. Lalaki sia teh eta mah. Baju beureum mah lalaki sia teh. Lalu mah berudung. Oh, make kerudung. Oh, bener. Boga salaki eta mah entong beomongan. Pak, boga salaki. Iya, berudung. Berudung. Tuh. Nu mana? Ah, berudung. Nu make kerudung, samperkeun turun sesok wani mah. Turun. Buru-buru. Ayo wani samperkeun. Samperkeun. Teu wani? Ya. Kunaon? Lebet putus. Takut putus. Mikiran putus eta. Kumana? Kunaon? Tadi mun ngomongkeun teh takut putus. Ay mana kunaon takut putus segala tuh. Eh, iya dengekeun. Ayak awe, Pak. Naon? Ayak awe. Kumaha? Ayak awe. Ayak kawin. Kawin. Heeh, awewe na mana sok neangan Pak Lurah rek ngawinkeun, geus. Sok, hayang kasaha? Entok sieur keneh tuh. Pot. Euy. Bagana pot? Hah? Cikarunya pot. Ulah ka entok teuing weureun. Ulah ka entok teuing. Teu entok doma. Sok wani mah boba. Dipipit-pipit. Naon? Hah? Naon? Manya doma dipijit-pijit sateh. Ya. Dilayek
urenan. Bang. Naon? Pitit. Oh dipencit, oh, mama dipencit pakai kurban kamari. Oh jadi ewe ayo namanya. Lebaran, Haji, papiran. Lebaran, Haji, takbiran. Takbiran, domana dipencit. Ya. Ari si Ujang telamun hudang wae kumahakeun. Kumahakeun. Picit. Kawinkeun, halalkeun. Meh luyu jeung syariat agama. Meh maneh merdeka hirupna. Henteu heuy. Tak ayeuna di Cilingga sok rek nengan pijodoeun di anteur aya camat. Aya pakadis sok. Hayang kasaha. Oh. Sok. Sok turun. Sok. Anu di Kurudung. Kadudung. Sok atuh turun. Hayo turun. Ayo. Akhirnya putus atuh. Hah? Kita putus. Salah kita putus. Ewe, ewe. Aja, tuh. Tuh, lagi lah, tuh. Eta mah karang taruna. Baru dah karang taruna. Jomlo kene. Panitia, eta teh. Penonton. Loba penonton. Siapa? Manya kudu langsung kanu poek, eta teh. Apa bue? Hah? Apa poek? Hah? Non, non, non. Anter, turun, anter, ye. Boro. Belum. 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 Ayo. Aduh. Ayo cedah. Alah. Iya, geus digiringkeun kieu. Jeung Akang lah ka dieu ngilu. Oh, ka dieu. Lain waspada kana awewe nu ieu. Aduh. Neangan mah nu geulis cicing Akang ke kae giliranana diuk di dieu. Diuk heula Akang mah di dieu. Tadiuk. Lah ieu heula pemberana. Ade teh. Ade. Sok ngomong. Hayo. Rayu, rayu, sok, eh deh. Oh, rayu, sok, ngomong. Wamina. Hah? Wamina, Eka. Hah? Eka. Eka. Tot. Hah? Eka. Hayang nikah? Iya. Duitna mana? Papati. Ngeuna wae sia mah. Nu kawin sia nu kaluar duit aing. Oh, giliran aing atuh kawin. Poho deui salah. Tanya heula atuh teteh saha namina? Teteh, kitu teh. Tenang teh, da ieu mah teu nyaan. Bili teteh amek ka ditu bogohna ka abdi pek, pasih heula jeung pun anak. Eh, wios karojong abdi mah. Aduh. Mungkin mangsana urang pada-pada we. Aduh. Anak aing mah kerja sama wae ngajakna teh. Neh, ai sia. Sok, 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 atuh. Aduh. Taros atuh, Neng. Neng. Aduh. Itu cantik, ey. Aduh, kamu cantik, ey. Ayah nu sonagar teh istri, nak. Gera urang dia nuantun ke dia mangga, istri. Ayah teh. Ayah. Kan? Yo aya. Aya sok atuh. Sok atuh tanya, Neng. Sok atuh. Aduh. Medek ngomong, tah. Ipekah diberti heula. Ya, tabahan. Wah, laksana. Laksana, iya. Tah, geus bere. Oh. Ayo. Bapak. Sok, tanya. Neng. Sok atuh pada nyarius. Kami kan besok. Ele, Ang. Nah, itu datang ke harta sih, Teh. Yeah. Ngarayu, nu bener. Neng. Neng. Gelis. Ini gelis ya? Aduh. Naon? Neng. Neng. Terus? Gelis. Hah?
Gelis. Gelis. Ada. Ngarayu sok rayu kumaha? Neng ayu. Terus tanya imahna di mana? Neng mana rumah mana? Rumah, oh, rumah. Di Bali di Cilik ya. Ani enggak. Ada mana juga? Ini enggak. Kusiaga uruskan lir aing. Buru-buru. Translate keren sohang. Buru-buru. So. Neng. Neng. Neng teh orang mana? Orang mana? Ya orang Cilingga. Orang Cilingga. Cilingga. Ya orang Cilingga. Terus gaduh, caroge can gitu. Ya bener can. Can. Akan bogo. Ah, bogo. Aduh, kakak yuk. Ada. Abi, I love you. Saya ngarayu pakai lagu. Ah, sok. Oh. Lagu. Lagu ini yo. Lagu pop. Lagu pop. Mawar bodas, mawar bodas. So, mawar bodas. Mawar bodas ya? Siap. Siap mana nyanyi? Mapai jalan setapak. Ngaduk cukai cilembut. Teka rasa capena. Sabab ayah nudite. Hujan angin dona darah gelap daya tempat kerniuhan ajak joget dengan cucut tepaduli ajak joget itu ingade nah sanapi ke tempat anu dituju rek ngalongok mawar bodas kembang hujan impian sugan tea moal kata kembang ayang ubogan balik ke asa oream rempang ke asa kasawan di amalan tetapi kiri lamun bakal terlihat horeng tersebite mikiran pipanya kita mikiran pipanya kita. Seno di rayon ke mana oh bos? Iya salakina ngambek. Alsyah. Iya salakina ngambek kumaha? Eta teh salakina. Oh apa-apa. Apa-apa. Heh ieu teh ngambek salakina pamajikanna teh heureuyan. Kita lo duit, Pak. Hah? Kita lo duit. Kumaha? Iya, ieu teh salakina. Oh. Heeh. Tadi teh pamajikanna diheureuyan ku ieu ngambek ka saya rek kumaha? Ah, mohon papa ya. Maaf. Oh, ya. Maaf. Kumaha? Maaf, ulin bapa. Bapa. Heeh. Maaf. Saya. Hebat. Oh. Bapa maaf saya, minta dihampura atuh ngareun pamajikanana. Sok, minal aidin gitu. Ngamalan berapa ya, Pak? Hasilna. Amin. Naon? Minta ganti rugi pemajikan di toel. Ya bang, minta saya. Hah? Kawin, keke. Kalau kamu tadi pangkawin kan siapa kemana sih? Kukui pangkawin. Iya teh pemajikan anak di toel kemana minta ganti rugi. Aduh, ayat. Kunaon? Rakyat. Ayat. Hah? Kawalat.
Ayat. Hah? Menyayat? Menyayat kena hati? Ada lingga. Daerah lingga. Lingga ini takut. Tadi beli orang. Tak kena iya. Cak trui? Gawat. Oh, gawat. Gawat. Pan... Apa itu senebalinya? Orang lihat tau lakinya. Selakina datang. Selakina datang. Gawat. Gawat ke mana? Mana dipegat di jalan, kek. Ku pemuda di dia ngeherian memajikan batur dorakas ya. Ah, siap. Alhamdulillah. Kakak. Tau, cuman hal yang dengerti. Kakak, alhamdulillah. Dengekin selain alhamdulillah. Ya. Pemuda Cilinga ke balik. Mana rek jeng saha. Aing membung mau mana? Pengen dong. Terakhir, ngenong sih apa? Ngenong ni saha pan sidik tadi teh aya salakina. Akhirnya iya. Kan tadi? Tadi, ngono-ngono ni enggak? Iya. Urang itu teh. Heh, urang dia, urang Cilinga awewe teh. Eh, teteh, seteh. Heeh. Itu aya salakina. Itu nyusul. Eh, seteh, kasihun. Naon sih? Heh, kalau kan naon sih? Kalau kan naon sih? Awas, awas, betul. Kalau kan naon sih naon sih sama? Gua kasihin. Tapi mana cocok kalau menurut kita nyalonkan lurah wenges. Bisa waktu lon tau. Nek pemilihan pan mana we calon lurah nak? Pak. Kumaha? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sok. Kalau jadi lurah kumaha mana kampanye nak sok. Pidato. Kampanye pidato nak jadi lurah Salman Al-Farisi. Sok. Nu gagah lurah mah lembang dari itu. Ngenahan si ohang penting iya gawe eueuh be aku sih ieu. Oh, lurah. Pakai musik. Lurah. Dari itu. Ya, dihanap, lurah kan turun dihanap, naik ka luhur terus pidato. Turun heula dihanap, hah? Ye pa jurang. Naon cenah sih? Nah. Jurang. Lain jurang, panitia aya teh eta ka ari sia. Apa begini? Naon cenah? Hah? Apa begini? Aku takut bunuh diri. Ya, maneh terek nyalon lurah, ieu teh panggung kampanye, maneh turun ti dieu. Tuluy naik deui. Terus naik. Gitu. Dipanggil ku ohang. Ya. Calon kepala desa. Iya, bagaimana? Desa Legok Hangseur cocok sih, bagaimana? Iya. Ya, sebenarnya bagaimana? Sebenarnya bagaimana? Calon kepala desa dari... Ini kan yang sama. Akan mengatakan... pidato. Kepada calon kepala desa di Ngajuranan pakai kaluhur panggung. Pakai musik anu gagah. Rahwana, rahwana. Musik rahwana. Bendrong, bendrong. Halus eh. Belah dia tuh ayo. Iya. Ulangi. Turun itu tuh. Tihana pun tangkal. Rahwana. Turun deh, turun deh. Merada. Balik saya mau di ongkosan ku aing. Merada jauh. Merada jauh. Oh, siap. Aing mau dibawa siap. Naik mobil halus diharap diukna tadi. Aduh, gila siap. Aduh, biasa di parapatan saya menang. Jadi itu, itu. Itu tuh. 2000. Deket tangkal, deket tangkal. Naik tangkal. Deket tangkal, iya. Dirinya deket tangkal, Rahwana. Empat. Udah bisa ngecek. Hana bentang kalau belah itu, ngigelnya tidinya. Belah dia, ta. Pan ke kuing nih, dipanggil. Cicing tong mulai ngelidikan itu, saya teh. Gusi ini, saya teh. Cicing. Ya, maaf. Oh, maaf. Aing ke hentuk, saya teh. Mikna, mikna lah, kadek kenela, megagah. Oh, bener. Meme, meme. Kayak dibare mik. Merah dah, yuk. Pan. Kadek calon abis yang merosot, ngerakun. Oh, saya teh. Calon kadek calon yang merosot. Jabarin itu pakai kolor sih, ya. Ya. Sumangga ieu bapak calon kepala desa Legok Hangseur. Tumiba di alun-alun Cilingga sajangga bewarakeun paniatanana majang dina pemilihan taun 2020. Kairing ka dia
Kan ringgalatria. Langsung pidato. Assalamualaikum pidato. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sampurasun lah poho orang Sunda sampurasun. Sampurasun. Hello you. Ari siamanya sampurasun siga merdeka siapa? Sampurasun. Awakna ditungkul ke. Toh. Sampurasun. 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 Sampura. Yulamuna. Oh. Sakali deui sampurasun. Kana babku. Ah, sok, pidato. Rek nyalon kepala desa, lamun jadi kepala desa awewe nu geulis kawin kawe. Itu, sok. Sok. Sok ngomong we, ngomong. Aing ngomong. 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 Bebas rek nyalon bebas. Kepala desa, sok kan ngomong bebas, bebas program ngomong. Program naon? Program naon we? He sok. He ngomong we bebas. Ngomong we bebas sok. Pak bebas. Alah halus ye. Ya, ngomong bebas teh lain sih nyebutkeun ngomong bebas lain. Mane ngomong we sing bebas sok. Da papa ibu-ibu. Tah. Haba bebas. Bebas ya pokona mah. Terus. Sawahan. Sawahan terus. Aya kasawahan nya sok rahayu. Sok tulun. Teh moal. Engko tadi nya. Engko tadi ditah ka aing sama aing di bejaan cicing bohang. Purwakarta. Purwakarta. Istimewa. Waduh. Cai, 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 cai. Aduh, yuk, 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 den, yuk. Si Eta X sama ampun, teh. Oh, terus. Sawahan. Sawahan. Bapak-bapak Alta. Sawahan. Benar. Pasawahan, Purwakarta, benar. Kapek, lawan. Cikampek, benar. Alus. Terus. Di Bandung. Bandung. Benar. Bandung, terus. Bandung, Cileunyi, Cileunyi. Jadi kalaka jadi nyalowan sih mah. Ari sia, ari jelema teh kudu jujur, Hang. Pan sieu mah gawena ge di parapatan pasawahan, mun aya mobil liwat kikituan. Pasawahan. Leuy. Terus. Kampek, kampek, kampek. Sawah-sawahan. Sawah-sawahan. Terus, Wanesa, Wanesa. Wanesa, Wanesa. Terus. Bojong, bojong. Bojong. Bojong, bojong. Terus. Cering. Cilingga, cilingga. Alingga, alingga. Terus. Ya Rana. Oh, si Rana sih. Apa-apa aja.
Cilinga. Tapi lu pinter kolotnya sih ya, penting menang duit lo pak. Ainan nu dibikin kamarena ukur aja 10 ribu meren. Deh, aing mah cuma duit di ala kolot manehnya. Hah? Ya pak. Yaudah, ya pak. Tuh jangan iya kenal aja, kerakina kumatang jawabnya. Ya. Ya. Tengah huleng wae. Kurang ditiupan atau panas? Atau panas atau? Lu nges beda di wae tukang banyak tuh aja orang jeng sih. Tuh ngomong nang kenyel nge gitu. Beda pak. Ya Allah pak. Gatal. Mikna deket kan ngomong atuh. Deket kan bae tenanam. Sok. Tong ditiupan. Laila air di kolot ya. Ulah cingogo dalin modal atuh sia teh. Nah, aing mah lain karek ditinggalkeun sabarapa we Purwakarta geus kari rakyat mah aing. Aduh ayat. Aduh ayat. Aduh. Mari sia. Cicing. Akang teh saha? Ade. Geus kolot kieu ade keneh wae. Nah, aing masih gak camat, aing mah. Ganti atuh. Geus boga pamajikan, geus boga anak. Boga incu mah nya ade we atuh. Piraku tuh ganti ku kakak. Ya, mikna cek lan deketkeun. Tong nyali ka dieu atuh ka dieu teu maling dah. Teu malingna, terus eta seleting-seleting kanyut benerkeun ulah mun kitu. Etaekeun ka luhur kumun merosot. Kanyut. Heh. Batur ieu kakak jadi dukun. Ya, sok-sok opo. Ya, akang teh saha? Ade, Pak. Ade. Imah di mana? Kaler. Aing kumaha nyebutkeun nana imah di Kaler. Aing Kaler teh mana? Oh, di Paridieu. Oh, bladinya. Lemur naon? Cinangka. Lemur Cinangka, RT sabaraha? 11. Saha ketua RT-na? Enad. RW? Udin. Udin, saha ketua RW-na? Pak Wawan. Desa? Cilingga. Kepala desana saha? Lurah. Ya heuh, kepala desa mah lurah di mana-mana ge. Ngaranna saha? Pak Lurah Ade. Lurah saha? Lurah Ade. Lurah Ade. Geus ade di wae ya. Ya. Lurah Ade mingpina alus teu? Sae. Naon nu alus di Lurah Ade teh? Pembangunanna. Pembangunan naon wae nu karasa? Muhun. Jalan. Jalan aralus. Alus. Terus? Pembangunan segala macam maju. Maju? Muhun. Maju ke mana? Dumuk cicing wae kantor desa ge. Maju. Alus. Jadi mun lurah ade maju deui rek didukung mah ku akang. Bade siap. Ah kumaha nu mere duit biasa naik nama. Alus. Nges gitu. Buka pemajikan. Atas. Lain atas tuh. Boga kitunya ngopi aku tinggal dari kia acan suka aneh wae. Aiknya boleh mana ditanya kita mau nyebut atos. Emang seberapa kali kawin? Sekali. Nah iya nah hungkul. Can pernah ganti. Udah unu dae ke. Unu dae ke. Boga budak seberapa hiji? Opat. Opat. Kahiji sekolah te? Tos nikah sedayana pak. Kawin kabe? Nah nges kolot keringan. Nges sebenernya. Ayeuna tinggal duaan. Duaan. Umur akang sabaraha? 45 lah. Oh 45 anakna geus kawin kabeh. Ieu anakan ti umur sabaraha nya? Geus 45. Heh panah nya 49 cenah nu kawin anak aing ge. Atuh teh kumaha maksudna ieu? Geus abdi mah 52 pak. Geus ditaekeun di wae. Salah meureunnya. Oh beda 10. Oh 52 tahun. Akang mimiti boga budak umur sabaraha? Umur... Hah? 34. 34? Ada siang ngomong wae. Boga budak umur sabaraha? Kawin umur sabaraha kawin? 84 pak. 52, 84 nges kawin. Mau... Berarti si akang teh keur umur 15 tahun geus kawin. Nya, bener.
Kerasa. Bener. 15 tahun keur kawin. Sabab 84 teh umur kuring 12. Si Akang 52. Berarti tamah tilu 15 tahun geus kawin. Eta Akang cukup gitu 15 tahun kawin. Bisa naikkan anak. Ai pamajikan amprok di mana? Di Cileunca. Dikawinkeun ku kolot, diadukeun. Apa Akang hayang? Abdi. Hayang. Awen mah mungeun. Mungeun. Eta bisa daekeun kitu geuningan. Dipaksa. Henteu mun nya. Heeh. Sapopoe naon gawe? Abdi mah biasa we kana pucuk. Kana pucuk. Upaingankeun hileud sih. Oh, pantesan ai kagara nyaon pucuk, pucuk. Yeur. Eta mah lebah huntu. Ieu lalakon huntu coplok kumaha nu dihareup? Nurutan aing ngeureun. Ieu lalakon huntu coplok kumaha? Dongengna ieu huntu coplok nu ieu dongengna mitina kumaha? Dongeng kuna atawa geus-geus kitu wae atawa kumaha sih? Han? Heeh, dongengna. Ti dagor apa kumaha? Dagor teu, unggeut. Unggeut urang geu. Heeh, nya heeh bener. Heeh bener. Heeh. Geus ayeuna ka pamajikan hirup keneh. Ka pamajikan hirup keneh. Ah, itu. Nges tara hirup. Sakapeung. Ya, alhamdulillah atuh sakapeung ge. Kunaon teh katanagaan? Iya. Leuleus? Leuleus. Oh. Pucuk sapoe menang sabara kilo? Daya kumaha seueur we. Pat. Ngajedog sia teh. Opat-opat wae sia mah. Ya. Menanya air rata-rata menang sabara kilo? Rata-rata. Paling kena 20 kiloan, Pak. 20 kilo sakilona menang seberaha hargana? 2.000 rupiah. Berarti 40.000 rata-rata. Sapoe teh. Ngapoe metikna sakitu? Itu daerah batu ayaan pucuk ke halodoan. Oh, halodo garing. Tamun pelebah galing halodo kieu, Akang usaha naon? Rongsokan, mulung. Oh, mulung naon? Cangkang aqua. Cangkang aqua, rongsokan, besi. Jadi barang-barang anu rongsok ku Akang dipulung. Tuh, sabra kiloan rongsokan dua nana ya. Tau konu iya mah ya. Kilo iya rongsokan. Kadie Kang. Kadie ngarongsok. Iya lah mau direnengkeun siga saturunan dua nananya. Tapi bener. Iya berjuang nama jadi garing ayah nu lainnya. Hebat. Kerja keras. Anu rongsokan, bang nyamening keneh mulung rongsok daripada ngabala micinan plastik di mana wae. Bener. Nah, menang sabara kilo? Kira-kira. Kira-kira, ya kenging lah. Kiloan mah saya dinten. Sakilo seberaha? 1.500. Jadi nganti 3.000. Astagfirullahaladzimnya. Tadi alam dunya, hirupnya. Si ohang nu gede mah, hirup keneh wae. Hehehe. Tilu rebu terus tinu naon deui panbeureun kudu dahar saleter mah duaan sapoe kap saleter ge pak saleter duaan sapoe panharga bea saleter sabaraha 12.000 8.000 menang duit 3.000 nombokna ti mana anya kitu we milayan deui naon deui rongsokan di wae rongsokan di wae meunang di wae make naon mulunganana di yeuhan dikait. Heeh. Kan teu direncanakan we. Di pulungan. Henteu maksudna teh di karungan make roda. Di karungan. Di karungan. Lamun meuli ngarongsok sabaraha butuh modal? Aya. Sabaraha mun meuli? Meuli beusi leuleutikan. Teu apal Pak. Heeh. 2 juta mahi. Kaplah. Cicing si omong mau diberi honor ku aing.
Mas. Pas. Kata duit tadi itu pas. Bisa gitu. Ya, ngapoe. Nah. Jangan modal ngaromso. Alhamdulillah, dirun, Pak. Oh. Makasih. Cicing ke heula. Ke heula. Heeh. Ya, aing mah di Purwakarta lain pejabat, lain nanaon. Moanya pejabat cicing wae teu mere. Itu cokot duit di dokter Dewi. Kaitu lah, kaitu lah, kaitu lah, kaitu lah. Oh, ayo. Oh. Oh. Beres. Alhamdulillah. Tuh. Siap pondok bungur, siate ulah koret, siate. Asalnya siate sek deh, sebalangsang. Dan jadi lurah naik. Keluarkan duit nah, siate. Tak gitu. Sina dihitung ke situ. Hitung ke situ. Hitung duit. Hitung lah, panghitungkan. Panghitungkan. Hitung kabe, kemai kemai hitung. Nah, hitung. So, panghitungkan. Pakai mic, hitung. Bener. Siate pan hayang kawin ke orang Cilingga. Hitung. So. Satu. Dua. Tiga. Empat. Lima. Enam. Tujuh. Terus. Delapan. Sembilan. Sepuluh. Terus. Sebelas. Bentres, bentres, ngitung duit. 25. Eh, kemai, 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 kemai. So, kayaknya guys 25 sabaraha eta. Geus halus. Geus mah leungit duit makan tenang. Aku ah empek, empek, empek. Botongna bawa. 25 eta 25. Hah? Sok 25 lah keun main lah sok. Ye. Iji. Tadi geus 12 ya teh teruskeun. 12, 13. Terus. Hah? 11. 11. 11. Heeh, terus. 12. 16. Terus. Terus. 20. 17 ya teh blegung. 17. Heeh, terus. 14. 18. Gas terus. Terus. Cuma bogo kan udah kacamata. Tok. Seberapa? Sebelas. 18. Terus. 17. 20. Terus. 24. 2 hiji hala. 2 hiji. 22. 22. 23. 24. 24. 25. 25. Terus. 8. 27. 27. Terus, terus. 28. Oh, 28 ta? 28. Terus 28. 18. 28. 8. 18. 30. 10. Terus. 5. 3 hiji. 2 hiji. Ta 2 3 hiji jeung eta. 3 hiji setengah, 3.150.000 keprok. Alhamdulillah. Sungkem. Ade sungkem. Ieu boga budak awewe hiji bungsu naek neangan pisalakieun anu soleh. Amin. Heeh. Sungkem ka dia tuh. Sungkem. Sugan we ngajodo ka Salman sok sungkem. Tah eta duit jeungan ieuna bekal kawinna geus dibere kami toha. Ayeuna salaman kami toha. Salaman, minta doa. Mun Pak, mun lah. Kita duit ya Pak. Naon, ngomong naon cikane? Ngomong naon? Oh, duit. Menang seberaha duit ke si bapak laporkan? Abrah. 3.150.000. Tak? 3 juta? 3.150.000 keprok. Alhamdulillah. Kamu lihat, 100. Ini 3.250.000. Nah. Alhamdulillah. Keprok alhamdulillah. Ku bapak arek dibelikan domba, arek dibeli jangan modal eta. Nek modal iya kade ulah dipakai jajan depu gue lebar.
Nek dipake ngadal ngarengsek, ngarongso. Ha. Sepali. Ya beren ai kana rongsok teh da kana meureun. Kumaha? Kana rongsok ka sadayana meureun kumaha? Dageung teuingnya. Heeh. Jadi rongsokan mah 1,5 juta ge cekap. Berarti anu 2 juta na bisa dibelikeun doma. Nya, jadi eta 350 kuring tambahan deui 300. Tah, jadi 3,5 juta. Nya. Moda rongsok 1,5 juta belikeun doma bikang 2 juta. Lamun akang butuh jalu unggul turunan Garut ti pasawahan. Tuh aya. Gitu. Gitu aya ka dieu. Alhamdulillah. Gitu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Keprok. Jadi aduh, sama hese hudang ge. Dia, jadi nu kahiji ngawilujengkeun ka urang Cilinga nu tos Sukabunga di nuraraga kemerdekaan Republik Indonesia nu ka 74. Mudah-mudahan urang teh ngamerdekakeunna mah da sadayana teu acan tiasa da eta mah kawajiban nagara minimal peuting ieu geus ngamerdekakeun Kang Ade tukang rongsokan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nya. Nuhun tuka Pak Kades nyeun acara. Pak Kades nu nyeun acarana batur nu babantuna akang nu meunang berkahna. Alhamdulillah. Atur nuhun ka sareana wilujeng wengi. Mudah-mudahan urang aya salamina dina panang tayungan Gusti nu Maha Suci. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Waalaikumsalam rampes. Yang, gitu dulu ialah lampahan teh panjang kene. Ya, itu orang tiker ngadaguan tangana perang itu. Ayuh, orang siap-siap dulu tinggal pasukan ngesiap dulu. Teka catur lami para pasukan tika dua belah pihak paranto siap-siap mayunan yuda diteka guru setra gitu kayangan sumanget juang di pihak Pandawa anu dipimpin ku Raden Arjuna. Di pihak Kurawa anu dipimpin ku Adipati Karna. Sorak menghamal-hamal nyata yang nandakeun ieu tangara perang ditiup dina waktu ayeuna. Hoya! Hidup patuh, hidup! Hidup patuh! Pantau lah.
keur perang deui dulu jang. Ih, wararaas dulu. Cing hati-hati gitu ka sidawala ulah tengah teuing gitu bisi kesambat panah gitu. Penahing Pandawa Arjuna yai kaula nun kaula raka batara sokra pentang kenetapan tawis nyebrata perang Pratayuda tawis dikawitan sokra pentang ken panah gedeken semangat juang gedurken hati yai mangga raka batara di estokin raka batara anak ama karena yap gerap pentang keneta panah tawis ya perang Pratayuda dikawitan dina waktu ayeuna. Arjuna Arjuna bakal kateter jajaten sampean dina waktu ayeuna Arjuna moal kuat kalawanan kaula is ulah wakasombo. Tatena wiskeun gugur memeh tempur perlaya memeh perang. Cenah naon amat? Ieu geus jadi kasemangetan dina hate kaula yen Pandawa bakal tumpur dina waktu. Bisa dipercaya ngaran kaula Destra Jumena. Destra Jumena ora kepino gawe. Ti pihak mana sampean? Kaula ti pihak Pandawa. Berarti musuh sampean dina waktu ayeuna. Sok coba-coba dina waktu ayeuna. Hae naon mamawa dukun? Disebut dukun tahan pot. Cengeunah disebut dukun aing aduh. Duh. Gebogna teu ah. Coba urang Pak paling sing hareupan jeung kaula eh. Sok coba-coba sampean penggawa. Lainnya juragan Destra Jumena ngomongna teh genahkeun. Sarua jeung juragan ieu Batara Kresna. Penggawa. Dih nyada aing nya. Ora bakal bisa mutusakeun juragan di ka lintang ti senjata kaula. Nyada aing cocok aing jadi dalang nya.
Ayo aing jadi dalang, aing kecrek ke jalan aing. Iya. Hayo sampean. Woi, woi, woi. Hayo jelema kasep. Alah, aing nu diharep kasep ani tukang gusti jadi urang ngaliwat aya bawang beureum sih kitu. Walah, eta teh manusia teh naon mun goreng-goreng patu teuing. Eh, bebel siap. Kieu-kieu ge aing ngarenghap keneh dulu. Weh, bisa ngomong. Aya keneh napasan. Bisa ngomong dulu. Sia mah cocok gelutna ulah jeung saha-saha kudu jeung aing euy. Kudu jeung aing sia mah gelutna sok saha nu sieun. Sok, ditungguan ku aing di tukang sok. Hayo siap. Digeprek jelema kitu mah modar ku aing. Hayo. Urang pada-pada. Apa kon wani urang aku? Urang wani teu ninggal pakulana-kulana. Aci mula titek hal kadicaya. Sura merata caya merata. Nyekel sapu pilang tatu adu tulu ampartika. Maculah penggawa. Ruh! Yeah.
Jadi naon eca maneh mamawa waluh eta? Lain waluh kada. Naon? Kada. Wah. Maju sia. Takis dina mainkeun gadana. Pedang-pedang we kana musuh teh euy. Rek lompat ka mana si pegek? Si tara sholat si kafir. Si bau hitut ya. Ah sok we. Kapalangnya bela aing mah sok. Lumayan berjuang. Maju sok. Sok coba-coba. Ya, bising hayang nyaho, aing teker nguriling nyangan tanding. Hanya celang nyangan lawan. Saumur hirup, aing can nyaho digetih sorangan. Pecahkan hulu aing dagur kelingis. Nah kuat, getihan. Insya Allah. Kupidong. Wesh! Allah, kita nunggu. Teka tinggal lagi itu, kita nunggu. Wesh! Ayo! Aku siksa. Biar, sok coba-coba aing. Wah, rek lompat ke mana? Diberiksa, ku aing diberiksa. Ngait goblok. Aje, kadieu si Aje, kunaon? Karasa kaset, karaos, karaos, Aje, kadieu Aje.
kumahan ku aing. Laon si Ajek. Weh, tadi kolor. Weh, cek aing mah dikolor nya. Teu serempak-serempak acan. Tak itu ngomong atuh, Blok. Weh, sikina genep dulu. Weh, lain siki teman jerawat batu. Karawos cep. Karawos ku salira cep. Ajek. Si Ajek. Karawos teh tangtung. Ya. Aya musuh nyangsang. Nyangsang tipak. Urang bandring ti dieu euy. Karasa sia nya yeuna karasa. Urang lempeng-lempeng jang kana musuh jang. Ajeuy, karasa ajeuy. Karasa ku sia ka karma sia teh. Di bandri musuh anu ngagoler pun lanceuk ning salah sasarah aneh ajik sia anak ama. Ama kumaha? Aya nama kieu we. Di mana hidep bade mentangkeun panah sok wayahna. Nyaeta mere itungan ka ama diitung di wilah hiji dua tilu ameh ama bisa ngondisikeun ieu kareta. Oh kitu. Leres kasep. Nya dina waktu ayeuna urang itung ku kaula. Tingali ama pihak Pandawa kateter jacatin ku kaula mundur dina waktu ini. Sok dihitung kasep. Ya Prabu Salya. Dina hate namahnya eta ngadukung Pandawa. Namun dilicikan ku Kurawa. Nyeta janten ka pihak Kurawa. Dina waktu sayeuna anu maksana nyeta bade ngalicikan di mana ieu karna mentangkeun panah eta kuda teh ngahaja dicepretan supaya mengkol keretan kumaha mah sok wilah ayeuna hiji dua tilu mangga abah mangga mangga disek. Nah dihitung ku saha? Oh, ku adin. Hiji. Dua. Tilu. Kunaon ama kuda teh? Nah, ya kuda teh tetejeh wae. Boh hayang kawin meureun ijaluna kuda teh. Beuk nepi kaki itu. Cobi deui ka sep deui ieu mah kudana we tatajung wae hayang kawin. Shhh. Awas ama dihitung ku kaulama. Hiji. Dua. Ilu. Ke naha ama. Ieu kudana hideup hayang kawin meureun kudana. Tetejeh wae geuning ieu kudana. Asa curiga kaula dina hate. Beuh meureun ieu cobaan di pangperangan teh. Hehe geuning jadi tugas mulia hiji satria. Tapi moal wakas ujon jeung nuduh kaula. Urang buktikeun dina waktu ayeuna. Amah kumaha deh. Yeuh kaula rek nembak dina waktu ayeuna. Mangga mangga mangga. Hiji. Dua. Tilu.
sangkaan kaula. Kurang ajar ye kolot teh. Miha ka Pandawa hatena mah meureun. Heh. Salya. Naon maksudna camplak ka kolot make jeung nyebut ngaran karna? Kurang ajar sampean. Heh. Maksudna naon sampean? Eta hate kaula ge apal miha ka Pandawa. Ngan ieu teh pangperangan cing adil atuh salira teh aya di pihak kaula. Wayahna dina waktu ayeuna mah make jeung sagala kuda dicepretan sagala rupa tingali panah kaula ka mana-mana. Ieu panah karna anu nyasar nyeta ka awang-awang dugi ka sawarga laju karna kenging supata ti dewa-dewa di sawarga karna apes ya karna dina waktu ayeuna apes apes karna apes beuh nepi ka kieu kumaha ieu teh mah abong-abong hate ka Pandawa make jeung kieu ka kaula deuh naon maksudna mah lamun kira-kirana mung ngilu pangperangan tong milu salya naon maksudna hidep ngomong kieu teh geus mamawa kana ngaran berarti geus mamawa kana harga diri kaula. Ya, goreng-goreng nangge ieu teh kolot maneh. Kolot naon ngaranna anu tega ka budakna? Teu ngahargakeun ka budakna. Ya, karna ieu teh kolot maneh. Maneh teh kawin jeung budak kaula istilahna mitoha kaula teh camplak maneh karna. Camplak soteh ka jelema soleh ieu jelema jahat ceuk kira kumaha. Nah, kaula nyata nyupiran kareta sorangan naha moal bisa bisa turun salya tina kareta dina waktu ayeuna lamun kitu carana geus turun nancepkeun bandera bodas ka ulah nu kahiji. Be Arjuna dina waktu ayeuna hayo urang pada-pada takis dina panah ka dina waktu ayeuna Arjuna. Adipati karna nancepkeun bandera bodas euy. Nah aya naon nya? Bu, eta lamun bandera bodas euy. Heeh, ayeuna mah bandera bodas seutik-seutik kana bandera teh mun koneng bokar. Mun bodas naon? Mun biru demokrat. Wah, ayeuna mah. Alah eta takisna kana panah euy. Hebat ceuk aing keur ngora kitu, percis pisan. Alah hayu jang ah. Batara sok pentang gendi eta panah tingali itu karena usiran kereta sorangan dina harti geus calengcang dina waktu ayeuna mangarah ka Batara diestokeun sok-sok sing sumanget cinga gedur deui sumanget perang dina waktu ayeuna mangarah ka Batara diestokeun urang ka Batara. Come on.
beuh nepi ka kieu cobaan kaula. Meureun pedah kamari geus meunang kaunggulan kaula ngalawan si Gatot Kaca ayeuna beunang cobaan. Nepi ka kieu lacing. Ieu kareta karna aya di payuna teh aya hiji logak lajeng ieu bana kereta karna lebet kana eta logak atuh teu tiasa maju kaayaanana. Kunaon ieu asup kana logak geuning beut di mana di Nokia itu tukang tambal ban euweuh. Wal aya tukang tambal ban waya kieu mah. Nepi ka kitu mah nya aing kudu neangan tukang tambal ban nepi ka saritem mah. Aduh. Kalaman. Nah, ibu. Dosa naon aih kaula ka salira ibu? Timimiti lahir nepi ka ayeuna. Parasakeun lara tunggara ibu naon kasalahan kaula. Geuning kieu jadi satria teh loba pisan cobaanana. Loba pisan cobaanana. Arjuna kaula rek nancepkeun bandera bodas dina waktu ayeuna tungguh. Karena ngebahas haritem naon maksudna. Si Dede jol hayu we. Ai siapa ai kana latihan mung. Ai kanu kitu jol hayu. Alah. Eta ge latihan naon atuh. Hah? Wah siap perang jeung naon berina geus kitu. Harom. Gimana harom. Batara itu tingali adipati karena nancepkeun bandera bodas teras kumaha yeuh ai di medan danalaga di medan perang khususna Bratayuda bandera bodas kaci dipake ngan saukur sakali lamun kadua kalina disebut teu kaci amun kitu teras kumaha raka batara sok wayahna panah dina waktu ayeuna. Ieu kasempetan gede keur urang. Ampun Raka Batara tapi itu Kakang Dipati Karna teh keur meunang kasusah matak nacepkeun bandera bodas. Kumaha ayai? Sidikit teh medan nalaga medan perang. Di medan perang bandera bodas kaci ditancepkeun kana saukur sakali. Kadua kalina eta teu dianggap bandera bodas. Ieu kasempetan gede keur urang. Ampun teu tega Raka Batara beuh nepi ka kitu. Yeuh, akang geus ngomong. Cing bisa misahkeun mana hukum, mana pribadi. Pribadi lain hukum, hukum lain pribadi. Teras kumasok, ieu kasempetan gede. Kapan tadi geus sia tujuan? Tega Lara, Tega Pati, ngakedur di sumangat Arjuna. Naha ayeuna dina waktu ayeuna leumpeuh Yuni. Epes Meer Yuni. Hayam kamini dina waktu ayeuna. Yang ngakeun sok dina waktu ayeuna. Ieu kasempetan gede keur urang dina waktu ayeuna. Mangga Raka Batara sok yeuh. Pantangkeun panah lempengkeun kana ti corona ieu. Wayu
Hapunten kaulah hapunten kang. Lamun nyokot tina pribadi maya teh dosa gede kaulah mehan lanceuk. Tapi di medan pangperangan itu, kang kakang karena hapunten kang. Pentangkeun panah euy. Cincirining teh ngeusan eta. Heuh, di sia mah kitu rimah honor-honor we. Rek peperen nah, ke mah latihan ah. Sudi aing ngawayang goreng wae ti tadi. Loba teuing nu muji aing teh nu mapatahan eueuh. Naon dang yang kahuruan goblok. Panahna Arjuna Dipati Karna nuju ngaleraskeun ban karetana namung ieu panah Arjuna lempeng pisan kana ti corona atuh dugi ka mati dina waktu ayeuna lempeng pisan kana ti corona dugi ka sapat beuheungna ieu Dipati Karna. Karna gugur batur. Kang Dipati hapunter. Kentung gugur. Kentung gugur. Geusan ajik, ajik, geusan ajik. Kentung gugur. Akang. Yang alah, ngampura we loba banyol ye. Da geus eueuh nu nontonna ge pan. Heeh. Hitung latihan sok atuh panjangan ieu meka subuh. Ayo kapalang dibayar sia teh sarua-rua kene. Heeh nepi ka subuh nepi ka adan mah sia. Udah dina adan lagi moal sarolat aing yakin. Karunya kami. Ya. Kitu panginten lampahan karna tani. Hapunten samudaya kalapatan ageung simawanten alit. Da diajar keneh ieu mah maklum kuring ge nya. Urang tutup ku kembang pinetik sinebaran sari tutup lawang Gatot Kaca ae. Tutup lawang si Gotaka teh. Sabjang.